Kurang Minangkabau bisa dikatakan 90% ka tanah Jawa teh sararukses, Pak. Sahenteuna aya dua faktor, Pak. Faktor kahiji, aranjeunanana kagungan modal teh sadar diri. Naon kasadaran nu dibangunna? Sadar yen ka Jawa teh ngarantau, sahingga ku kasadaran ieu dirina hati-hati pisan. Nu kadua, sajabaning kasadaran ku sabab sadar utuh bahwa dirina nate ngumbara sok ngayakeun kumpulan. Kumpul ngariung teh hiji, ditaroskeun teh iraha rek mulang. Nu kadua, masalah usahana bisi aya kendala nu ieu boga solusi dibikin solusina, bisi aya permasalahan ieu aya permasalahan dicari jalan keluarna sasarengan tanpa sadar jadi silinguatkeun. Hiji sadar diri, tahu diri, sajabaning ti eta mencari anu satu frekuensi sami-sami nuju di panyabaan, akhirna ngumpul pagedur-gedur rasanya, pagedur-gedur rasa, sehingga ikatanana kuat, silih motivasi. Da urang ge, Pak, lamun hayang sukses di dunia kunci nomor hiji nama sadar diri. Sadar yen dunia teh lain kampung urang. Kunaon urang sok hese sabab sok boga rasa jeung kajongjonan yang dunia teh tempat tinggal. Padahal dunia teh tempat nurek ditinggalkeun. Sabab ieu mah ngan sebatas tempat panyabaan. Kumaha atuh sangkan urang kawangun sadar diri di tempat panyabaan dunia teh sing loba ngumpul. Jeung saha ngumpulna, jeung jalma-jalma anu sadar yen dunia teh ngan sebatas tempat panyabaan. Maka lamun urang sadar keur di panyabaan, papanggih ogenan jeung anu nyaba bakal tarik ikatanana. Nu diobrolkeunana ge, mun urang maot naon nya aman urang dibawa. Pasti kadinya